bende atau ayana matak nineng eta matak nineng sagalana mun keur seri matak nineng kenyana abila mun keur baeut nineng ku kareu patutna bebende anu ayeuna abdilah dianu sayang matak nineng eta matak nineng sagalana mun keur seuri matak nineng kunyaha liwaris mun keur baeut nineng ku karea patutna resep buat saya datang sok mawa karep sorangan ahli waris tiano bager resep buat kering datang mana gajian loba pisan pamintan dumi bebende anu ayana uhajati sayang matak nineng eta matak nineng sagalana mun keur seuri matak nineng kenyana alah si teteh di anu bageur mun keur baeut nineng ku kareng patutna resep buat saya datang sok mawa karep sorangan resep buat karinga datang mamah nyai mubesan daya nubaker mona gajihan loba pisan pamintana mamah nyai sayang dumi mende bebende anu ayeuna bisa deui matak nineng eta matak nineng sagalana mamah nyai sayang mun keur seuri matak nineng kulucuna alah mamah nyai mun keur baeut nineng ku karea patutna siksa kering pikiran ngalang layu hanya mencinta no sabar asa tolak layang okis no jadi rebutan antara dua lelaki no sami-sami mencinta ke diri salira rasana okis geus sadaya mamah nyai deui bageur akang micinta anjeunna mamah nyai deui sayang harapan anu keur harapan mamah nyai deui nu ayeuna jen lalaki kuring opah istri pada nikah hayang api boga diri mamah nyai dari wajar kembang no jadi impian keslami mapayas ati duh diri mencinta ahli waris tiano sayang pasti sarua miboga cinta pada amikah yang akur mati katina iraha bakal laksana rek mati kembang katresna no jadi jeng jaman eta diri siksa keringan atau ngayang nyandung
Kis Kastadaya. Mi cinta diri mama harapan anu keur harapan si adei anu bageur anu ayeuna nganti ngalamunan eta dirina nangan ka siksa keringan angan tu ngahayang nyandung maring mi cinta anu batur asa tewala kaya. Rasa mang okis geus teu daya omah nyai teu pakeun mi cinta anjeuna harep mangan anu keur harepan abilah deui sayang ayeuna nanti ngalamun.